Barang siapa orang yang cinta, yang menyukai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun akan menyukai pertemuannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarih. Katabal mauta, menangkutibal mautu. Katabal mauta alal khalqi fakam falla min jam'in wa afna min duwal. Aina namrudun wa kan'anun wa man malakal arda wa walla wa azal. Aina adun aina fir'aun wa man rafa'al ahrama mayas mayakhul. Dawu musannif, katabal mauta. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mencatat al-mauta. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mencatat kematian alal kholqi, terhadap seluruh makhlukna Gusti Allah. Yang dimaksud dengan makhluk di dia bukan hanya manusia, jin manusia secara khusus, tapi kullu ma lahul hayatu. Setiap perkara anu memiliki nyawa, nah itu masuknya. Tak kabehnya geus diputus ku Allah, geus ditaknon, geus dicatat ku Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa semuanya akan mati, semuanya akan meninggal dunia. Kabeh nyawa itu bakal lepas tina jasadna. Ajan ya. Makhluk sagede kumaha pun, sagede tongo masalah, setiap makhluk anu bernyawa, makhluk anu bergerak ku sabab nyawa, maksudnya makhluk anu bernyawa itu semuanya akan dicabut nyawana ku saha? Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani kataba ala khalqihi bil maut. Jadi Allah itu geus mencatat ka sakabeh makhlukna dengan kematian. Nu leutikna, nu gedena, nu mulyana, nu hinana, nu beunghar, nu pakir, jin, manusia, malaikat, manuk, binatang liar, ya, bahkan laleur, bahkan sireup, reungit masalahnya, nyamuk dan sebagainya. Pokoknya mah setiap perkara nu diciptakeun ku Gusti Allah dan bernyawa itu akan dicabut nyawana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka cek Allah, fakam falla min jam'in wa afna min dual. Fakam falla, maka berapa banyak ya, golongan-golongan. Wa fi riwayatin fakam min jaisin, fi ba'dhin nusakh ya, kam min jaisin. Berapa banyak tentara-tentara yang dikalahkan dengan kematian. Kampalla min jam'in wa afna min dual. Pakampalla, berapa banyak tentara-tentara nu dikalahkeun ku musna, nu dikalahkeun ku maut. Dan berapa banyak ya, daulah-daulah, kerajaan-kerajaan yang dihancurkan dengan kematian. Mana saya? Aina ahlul ma'ani wal funun? Mana
ahlul ma'ani wal funun? Mana? Gak ada. Ainar rusul, mana para utusan? Semuanya pun meninggal. Ya. Ainal umamul madhiyah, mana umat-umat yang terdahulu? Semuanya pun meninggal. Ainal ulama, ainal aulia, ainal syuhada, mana para ulama, mana para aulia, mana para syuhada? Semuanya meninggal. Tidak ada satupun yang tersisa. Ainal aba, mana bapak-bapak urang? Wa ainal ummahat, mana indung-indung urang? Nah, semuanya meninggal. Aina arbabul amwal, mana orang-orang yang memiliki harta anu banyak? Aina arbabul kusur, mana orang-orang anu memiliki gedung-gedung tinggi? Aina dua, mana orang-orang yang memiliki kerajaan, kepemerintahan dan sebagainya? Aina salatin, mana raja, mana presiden? Kulluhum, semuanya meninggal. Kabehnya aya anu terlepas tina kematian, semuanya meninggal, semuanya meninggal. Ayeuna dari maut mah jang naonnya. Eueuh teu aya caduna maut mah teu aya. Teu aya caduna. Siapapun pasti bakal kaziarahan ku maut. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluh. Maut itu adalah pintu. Setiap manusia tanpa kecuali itu pasti akan masuk pintu tersebut. Kabeh makhluk, kabeh jelema tanpa kecuali akan masuk melalui pintu tersebut. Ham kade palebah dia aja. Makanya penting orang kudu naon cenah? Penting ayeuna urang kudu ieu, kudu loba mengingat kana maut. Sebab hati orang itu kan loba dilupakeun ku maladzat. Jadi hati kita ini banyak dilupakan dengan kenikmatan, banyak dilupakan dengan kemewahan. Maka orang moal bisa lepas keterikatan hati orang tina kemewahan, moal bisa lepas syahwat orang tina, nafsu orang tina menginginkan kelezatan, lamun orang henteu loba mengingat kana maut. Ya, terkecualinya dina kitab Adabut Thalab karangan Al Imam Ali Asy-Syaukani. Ya, terkecuali santri-santri anu sungguh-sungguh dina neangan ilmu. Upami santri anu sungguh-sungguh dina neangan ilmu mah eta mah ulah pati inget kana maut cenah. Naon sababna? Sebab loba inget kana maut itu bisa memutuskan ladzahna ilmu. Karena bisa putus naon? Bisa patah semangat dina neangan ilmu lamun inget kana maut. So kan maut itu kan disebut ku Nabi itu kan hadzimul ladzah. Jadi sesuatu yang menghancurkan kenikmatan, yang menghilangkan kenikmatan, yang menghapus kenikmatan. Wa min aladzil ladzat, di antara pang nikmat-nikmatna perkara anu nikmat itu kan pang nikmat-nikmatna kenikmatan itu adalah al ilmu. Pang nikmat-nikmatna kenikmatan adalah al ilmu. Nya hari santri nu teu pati getol ngaji mah kudu eta jang. Santri anu tukang loba sare tinggalin wae ngaji kudu inget kana maut eta mah. Beh naon beh bangkit deui semangatna iqbal nyang hareup ka Gusti Allah. Beh semangat beh iqbal nyang hareup ka saha? Yang hareup ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu pentingnya. Allah Rabbuna Karim. Teu aya jang, teu aya nu disesakeun ku maot teu aya. Ti mimiti para utusan anu pang mulia-muliana makhluk Allah Subhanahu wa taala. Terus sampai ke handap orang-orang kafir.
orang-orang anu sombong, orang-orang anu takabur di alam dunia, sombong dengan kerajaanana, sombong dengan kepangkatanana, sombong dengan kekayaanana, sombong dengan kemuliaan turunanana dan sebagainya, itu semua dibinasakan ku maut. Semua ditiadakan, ya, disirnakan di muka bumi ku naon? Ku maut. Nah maka kumaha balik naon ka pakuburan, pindah alam ke alam pana. Nah kullun majziyun ala amali, sakabehna eta bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa taala tergantung amal perbuatan anu dipetik nu didapatkan di dunia. Maka ke ahli takabur, orang-orang sombong, orang-orang kafir, ya, amal perbuatan anak bakal dibalas dengan sebuah kehinaan. Lamun para nabi, ya, para muhsinin, orang-orang anu tukang berbuat baik, bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kemuliaan, penghargaan, penghormatan ti Allah Subhanahu wa ta'ala, kebahagiaan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun cara jalma-jalma anu tukang berdosa, maka urusan tahta masyiatillah, itu tergantung masyiah, kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya'a ghafara lahum wa insya'a adzabahum. Lamun memang Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki mengampuni, ya bakal diampuni dosana ku Gusti Allah. Ngan lamun Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghendaki itu, ya bakal disiksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Salagi pengaruh atau tapak asar dosa dina hatena tetap masih kena aya dina dirina. Makanya di jahanam itu, di neraka jahanam itu, ya, aya neraka non aya neraka khusus atau pikeun panyiksaan jelma-jelma anu tukang maksiat ka Allah. Ya, itu beda-bedanya tergantung dosa anu, tergantung banyak jeung saeutikna dosa nu dilakukeun ku manehanana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nutek kungsi katobatan anu mana eta teu mendapatkan pangampura ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kaya tergantung aya disiksa na sapoe, nu 2 poe, nu saminggu, nu 2 minggu. Ya itu ya seperti itulahnya. Seperti itu. Ngan ke anu pang akhir-akhirna jelema anu disiksa eta nu kaluar tina neraka rajulun min Juhainah, seorang laki-laki daripada kampung Juhainah, qabilah Juhainah, rajulun Juhaniyun. Itunya disebutkan di hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu wakana Al Hasan Al Basri, itu Al Imam Hasan Basri, nya idza sami'a hadzal hadis, di mana anjeunna mendengar hadis tersebut, kumaha ya laitani ya laitani hadzal rajul. Ya, hayang teuing kaula teh jadi lalaki tersebut. Nah, kaget anjeunna ditanya, kunaon anjeun make hayang jadi lalaki eta? Apa geus jelas eta mah ari neraka? Cek anjeunna kumaha? Si eta mah neraka geus jelas. Aya nas ti Nabi bakal kaluar tina neraka masuk ka surga. Sedangkan kaula kan belum tentu. Belum tentu. Sampai ka kitunya. Ikir madhar khauf sieun ku Allah ya seperti itu ja. Padahal saha Hasan Basri, laisa lahu nadhirun fil ibadah wa laisa lahu nadhirun fil ilmi fi zamani, yani laisa lahu nadhirun fil ilmi wa laisa lahu nadhirun fil wara wa laisa lahu nadhirun fil ibadah. Itu dina ibadahna, dina ilmuna, dina kaafikanana, itu di zamanna teu aya anu menandingi Al Imam Hasan Basri, hatta kila sehingga dikatakan innahu afdalut tabi'in, bahwasanya Al Imam Hasan Basri adalah pang afdolna tabi'in, pang mulia-muliana orang di zaman tabi'in. Anjeunna kumaha menyebutkan seperti itu. Pakai fabina. Bagaimana dengan urang? Dengan urang. Geusnya tumpukeun harapan ulang ka harapan urang ka Gusti Allah. Sing loba urang naon? Ningalikeun lemah, nembongkeun lemah, nembongkeun hina, nembongkeun apes ka saha? Ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya enggak ada yang tersisa saja. Oba tinggali Firaun, Paroinah, kedaulatan Mesir, kerajaan Mesir.
Amaliko, Koyasiro, Akasiro. Koyasiro kerajaan Romawi, ya. Akasiro kerajaan naon? Persia dan sebagainya. Itu semuanya dibinasakan ku Allah Subhanahu wa taala. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anjeunna nyarioskeun kieu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man ahabba liqa Allahu amman ahabba liqa Allahi ahabballahu liqa'ah. Barang siapa orang yang cinta, yang menyukai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun akan menyukai pertemuannya. Jadi sing saha jelema nu resep seneng bertemu dengan Allah, maka Allah pun akan seneng bertemu dengannya. Oman kariha liqa Allahi karihallahu liqa'ah. Barang siapa orang yang tidak senang bertemu Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun tidak akan senang bertemu dengannya. Nah, terus Anas bin Malik, para sahabat bertanya ke Rasulullah SAW, kulluna nakrahul mauta ya Rasulullah. Kami kan semuanya tidak mau meninggal ya Rasulullah. Maka kami kan tidak mau meninggal. Kami kan tidak mau meninggal ya Rasulullah. Bagaimana itu? Maka cik Rasulullah sadaka karoha. Nah, itu bukan berarti itu tidak senang. Ketika orang bung maut bukan berarti tidak senang. Walakinnahu idah tudhirul mu'min. Akan tetapi ketika orang mukmin geus kahadiran ku maut, ja'al basyiru minallah. Maka langsung datang kabar gembira ti Allah Subhanahu wa taala bima yasiru ilaihi, dengan sesuatu anu mana eta si mukmin akan kembali kana kadinya. Jadi geus aya jangke ceritana, geus aya kabar gembira ti Allah Subhanahu wa taala bagi orang mukmin bahwa orang mukmin itu akan masuk surga. Masuk ke daerah aman, masuk ke Darussalam, masuk ke Darun Najah. Daerah salamet, daerah aman, daerah daerah Darun Naim, daerah nikmat, Darus Sa'adah, daerah kebahagiaan. Nah, maka dalam kondisi eta jang keur ihtidar, nya keur sakaratul maut, datang langsung nya kabar gembira ti Allah Subhanahu wa taala bahwa ditembongkeun ku Gusti Allah pi tempateunana di mana, di surga mana, di tingkatan mana, itu kan ditembongkeun ku Gusti Allah. Bray nya katingali keur ihtidar yani keur sakaratul maut. Nah, maka kumaha ahabba liqa Allah. Maka dalam kondisi itu orang mukmin itu naon cenah? Menyukai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bray rindu dina hatena hayang panggih jeung Allah. Ayo. Bray rindu dina hatena hayang panggih jeung Gusti Allah. Makanya kumaha barang pasti cabut nyawa itu dalam kondisi tersenyum bunga. Koneng badan teh da bunga teh ya. Lain pias jeung geuneuk. Wa innal fajir, tapi jelma anu tukang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, kafir, idah tudhir, di mana kehadiran maut yakni keur sakarat, ja'ahun nadhir, maka datanglah kabar buruk ti Allah Subhanahu wa taala bima huwa sairun ilaihi, dengan apa? Dengan sesuatu anu mana eta orang kafir bakal kembali kadinya. Bray ditinggalikeun ku Gusti Allah. Datang kabar buruk ti Allah Subhanahu wa taala. Pi tempateunana neraka fula, nya tempat pula, tingkatan fula, nya. Ditembongkeun siksaanana, ditembongkeun tempat balikna. Nah, maka kumaha? Ketika melihat bakal katingalina, ketika ningali bahwa tempat balikna teh ternyata tempat cilaka, tempat azab, ya, tempat anu menyeramkan. Nah, maka kumaha? Akhirnya kumaha? Kariha liqa Allah. Akhirnya orang itu tidak suka bertemu dengan Allah. Maka kumaha? Maka pakarihallahu liqa'ah, maka Allah pun tidak menyukai pertemuan dengan orang tersebut. Tak iya nya? Nah, itu seperti itu. Jadi kadang-kadang ya ini mah orang hayang hirup. Tapi kan kadang-kadang orang mukmin itunya beda-beda tingkatan jelema teh. Aya jelema teh nu hayang hirup. Karena naon? Karena betah ngalaksanakeun ibadah jeung ubudiyah ka Allah Subhanahu
wa taala. Ya, sepudang ti peuting. Makana ba'du salaf nguningakeun laula qiyamul lail ma ahbabtul baqa fi hadhihi. Kalau seandainya tidak ada bangun malam hari, ma ahbabtul baqa fi hadhihi, maka kaulah tidak menyukai utuh tetap di dunia ini. Saya tidak betah di dunia ini kalau seandainya tidak ada bangun malam. Saru ajang urang oge. Lamun eueuh peuting mangka moal betah hirup di alam dunia. Urang peutingna jang naon? Jang niam urang. Lain laula qiyam, laula niyamul lail ma ahbabtul baqa fi hadhihi. Lamun seandainya tidak ada tidur malam maka kami tidak akan betah di dunia. Nyaanya. Seperti itu. Makanya seperti itu. Aya jelema teh nya jelema anu tukang gitu mah nya. Jelema anu tukang maksiat ka Gusti Allah betah di alam dunia teh naon? Ya kenakan dilepas nafsuna, diistirsa, dibebaskeun nafsuna. Ya, betah dina judina, betah dina lacurna, betah dina mabukanana, betah dina nipuna, betah dina dan betah di alam dunia teh karena udah merasakan kenikmatan dina kejahatan jeung pamaksiatan udah dilakukan ku manehanana ka Gusti Allah. Ya seperti itu. Makanya beda-beda aja. Aya jelema teh anu geus bener-bener merindukan ka Gusti Allah karena kan ditinggalikeun akhiratna ku Allah ka manehanana. Bray ditinggalikeun, katingali akhirat teh nepi ka aqrab, lebih dekat kana hatena tibatan kehidupan duniana. Ya, kehidupan duniana. Itu Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attasnya. Kayaknya itu kan kanala ya nampil lail. Kayaknya itu tara bener-bener tara naon tara tidur di malam hari. Ketika ditanya kunaon anjeun make tara sare nya anjeunna lailan wa naharon nya. Layanam lailan wa naharon. Itu anjeunna itu tara sare, rek beurang rek peuting. Ketika ditanya kunaon anjeun make tara sare, ceuk anjeunna kumaha? Atuh rek kumaha bisa sarena? Idza taqallabtu ilal yamin di mana kaula naon? Berbalik kablah katuhu maka kumaha? Ra'aitul jannata kuring ningali surga. Di mana kaulah berbalik kablah kenca kuring ningali neraka. Ya seperti itu. Wahakada seueur itu akhlak non ahwal-ahwal salaf anu seperti itu. Diriwayatkeun ti Jabir ya dina sarahna ieu nya. Diriwayatkeun ti Jabir bin Abdullah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah nyarios kieu, tahaddasu an Bani Israil. Ayo coba ceritakan ti Bani Israil, wala haraj teu naon-naon lah nya cik Rasul. Sawaktu-waktu nyaritakeun cerita ti orang Bani Israil. Nah, karena kan di orang Bani Israil itu kan banyak anu aneh-aneh. Banyak anu aneh-aneh. Nah, terus Nabi bercerita, cik Nabi kumaha kharajat ta'ifatun min Bani Israil. Jadi golongan ti Bani Israil itu keluar ya, sehingga mendatangi satu pakuburan ya, mendatangi naon cenah? Satu pakuburan. Nah, cek maranehanana, ayo kita coba ngelaksanakan sholat, beres sholat terus kita berdoa sehingga Allah hatta yukhrijalana, sehingga Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan kepada kita ba'dul mauta, sebahagian orang-orang yang meninggal, terus payuh biruna anil maut, payuh birona anil maut. Terus orang itu menceritakan ke kami tentang kematian. Orang eta teh orang Bani Israil teh. Jadi aneh-aneh main nama. Dia ngajak keluar ngalaksanakeun salat, ngadua ka Allah, minta ka Allah supaya Allah ngaluarkeun naon cenah? Ngaluarkeun di antara ahli kubur, dikaluarkeun mayit, bangun deui, bangun kembali, hidup kembali. Nah terus eta si mayit nyaritakeun sakabeh, nyaritakeun ahwalna jelma-jelma anu meninggal. Aneh kan? Berapa udah Muhammad Muhammad kan teh anu kitu jarah-jarah ngaliwatan pakuburan. Ieu mah lain ngaja salat teh. Ngaduan teh hayang supaya Allah teh naon? Ngaluarkeun ti pakuburan hiji jelma. Ya, di antara ahli pakuburan aya jelma nu kaluar terus nyaritakeun kumaha kabar kematian. Kumaha kabarna alam kubur. Nah, ketika mereka berdoa, idh birojulin qad tala alaihim min qabri. Datang bijilnya, bijil seorang laki-laki, ya,
ti pakuburanana. Nah, ka orang Bani Israel nyamperkeun ya. Birosihi dengan kepalanya bijil aswadal laun. Hideung warnana teh. Jadi warna beungeunna teh naon cenah? Hideung. Hideung dengan kepalanya. Akhirna kumaha? Cek eta si mayit eta yang dududangkeun teh ku Allah. Hei, ya haulama aradtum, ente teh hayang nanaon sih? Ayakeun ritual salat, ritual ngadua, anjeun teh hayang naon? Ma. Ya haulama aradtum, ente hayang naon? Kalian hayang apa? Nah, cek eta mayit yang dihirup deui. Pawallahi, sungguh demi Allah Subhanahu wa taala qad mitu mundu sab'ina sana aw mi'ati sana. Kaula ieu geus paeh nya. Paeh kaula ieu geus 70 tahun. Atawa kaula teh geus paeh 100 tahun. Ya geus 100 tahun kaula. Teu mimiti paeh nepi ka ayeuna. Geus 70 tahun kaula atawa 70 tahun teu mimiti paeh nepi ka ayeuna. Wa inna miraratal mauti ma dzahabat anni ilal an. Pahitna rasa kematian, pahitna dicabut nyawa, nyerina dicabut nyawa. Itu teu pernah hilang sampai sekarang masih kene karasa. 100 tahun. Pahitna kematian, nyerina paih, nyerina dicabut nyawa, teu pernah hilang sampai sekarang tetap masih kene karasa. Padahal eta jelema antara dua socana aya asar sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Aya asaran cenah? Aya asar sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam syiddatul maut wa karabuhu. Pahitna nya wa karabuhu nya. Nyerina maut, rupekna nu jadi kematian itu alal mukmin ka orang mukmin asyaddu. Itu lebih parah, lebih sakit, lebih nyeri min salas mi'ati dharbah bisaif. Daripada 300 pukulan dengan pedang sekaligus. Pedang 300 disakaliguskeun ka urang. Plak, nah, nyerita seperti gitu. Nah, eta teh jang nyeri eta naon? Nyeri eta. Lamun cara jalma anu tukang dosa, ya nyerina maut supaya jadi kiparat kana dosana. Lamun cara jalma teu boga dosa, nyeri eta supaya jadi naon cenah? Jadi rof'ud darajat, jadi pengangkatan derajatna eta si hamba ka Allah Subhanahu wa taala. Ya seperti itu. Pahamnya? Allah Rabbunal Karim. Allah Rabbunal Karim. Sing dikuatkeun ku Allah. Kuatkeun ku Allah nalika maut urang maut husnul khotimah. Maut dalam kondisi urang seneng papanggih jeung Gusti Allah. Urang pas maut teh ulah dalam kondisi urang teu seneng ka Gusti Allah. Allah Rabbunal Karim. Wallahu a'lam bishawab.